Assalamualaikum dulur-dulur orang Pandeglang. Kumaha kabarna ya? Geus kebel ya teu nyanyian video ya. Soalna pusing teu FYP ya. Toko plastik masih biasa ya, toko plastik dan bahan-bahan kue. Ya, jangan lupa. Bahasa Sunda bae. Ulo poho mun belanja plastik na di dieu di toko RJP. Bahan-bahan kue komplit insyaallah. Ya. Aya ya, enan arana. Maizena aya plastik-plastikna urang komplit ka dieu ya. Nah. Tuh. Nya, komplit lain. Nah. Plastik bening ge kuari mah aya anu kieu ya tah. Nu kieu ya. Nun teu dicalanaan deui. Aya nya. Pokona seperti biasa di dieu grosirna plastik di daerah Pandeglang. Khususna Pasar Maja, Majasari, Pandeglang, Banten. Nah, ya tali 1 kilo harga bahagia. Itu gelas-gelas cup, cup opal 22, cup opal 18 oz, cup datar 22, nu panjang-panjang teh nu keur viral. Aya di dieu. Ayo ka dieu contohna ya. Contohna ka dieu. Tah. Nu panjang-panjang ge ya. Tah. Aya di dieu nya. Ya sampelna. Loba aya dus-dusan di dieu. Ye 18. Ye tah. Tah, ye datang ge merekna nu bagus, nu top merekna. Top. Bagus sih mah ya. Kandel bahan lagi, kandel. Guys, sakitu bae nya. Hitung-hitung absen nyen videonya. Guys, kitu bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.